kuliah sekarang mah, bro. Anjing, kuliah euy. Iya, aku Kayak teh ini kuliah. hayang euy kuliah teh. Dep, Kayak maneh ka mana wae? Awak kegedean deui. Man kan ayeuna teh kuliah di Jakarta nonton ke bapak urang teh. Raya euy ngantukeun babe. Oh, cenah ngantukeun babe maneh, emang babe maneh gawe naon ieu? Bapak urang mah ke di Singapura, war. Gawe naon babe maneh? Bisnis cendol lu di Singapura nu bapak urang kabeh. Di. Dia mah teh kelas gitu sih tadi teh. Eta babe maneh ayeuna gawe naon? Kan urang nuturkeun bapak urang deh itu. Bapak urang boga proyek atuh di Jakarta gede-gedean. Emang bapak maneh proyek naon, Sep? Ah, itu proyek bangsa gedung, jalan tol, eta proyek bapak urang unggul. Nangin bapak maneh? Heeh atuh. Nih hebat emang bapak maneh Sep we. Jembatan bapak urang teh orang ada resang. Ih, Oh, Heeh. Da puasa bubur. Hah? Bubur. Isuk bubur. Barang Nestle. Terus Kulitna kupat. Tapi tingali awakna anjir. Kos lor we pokona mah. Ade pokona mah. Anu ngelek. Join lah tuh, mabar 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 anjir. Hebatan kan bapak urang. Emang bapak maneh kumaha? Hah? Isuk ge sok ngedar susu hungkul. Widih, susu kos bule. Ya atuh, Beurangna? beurangna Hah? Blue Band. Blue Band. Kok Blue Band anjir? Tigana bapak maneh pinter bahasa Inggrisnya. Nya atuh. Iya. Bulita, bulita kumaha? Bulita jalan naon? Beas, Beas. perelek. Oh, perelek. Iya. Ayeuna kampung makin rame nya. Oh, asa makin aduh. Iya wae. Ya, oh, atuh kan urang nu ngaramekeun oge. Paling undangan jelema-jelema luar kita kadar ieu. Saha? Loba teh. Diraikeun ka dieu. Ah, mah jadi asarangan. Ih, siapa sorangan wae, kayak ngarumpul sih mah, sorangan wae. Heeh deh eta. Sep, sep. Wah, oh tadi tingali. Naon? Iya. Ayo. Teh naon? Urang boga duit 50. Heeh. Uang taruhan. Tuh, pangintrekeun si amang anu ceulina nu keur macul. Sa anu bisa menang duit ieu. Ayo lah. Ayo. Ah, rek mah. Ayo lah. Salah. Salah. Tah ini keneh maneh heula. Nah, Heula. Maneh lah. Boga Boga duit boga lah. boga acara maneh ya. Heeh. Eh, ayo, berarti lamun ieu mah urang menang duit ieu ke urang keneh. Ya, bae. Urang tadi rek mere gitu ke maneh. Ya maneh heula. Heeh. Sok atuh lah, buru lah maneh heula ayeuna mah. Hah? Eh, ayo lah. Eh, sok atuh. Eh, arek. Ieu kan duitna urang heula. Oke. Oke, siap. Nah, Cek wae bakal ieu mah. Mang, Woi. Ah, naon? urang minta tulung tuh, Mang. Kela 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 kela. Minta tulung naon? Urang yang ngintrek ceuli amang. Nyintrek ceuli. Heeh. Menang teh, Arek nu katuh, arek nu kenca. Kan babari ieu. Anu mana? Apa kenca ieu bah dieu tah. Eh, heg wae sok. Ah, rasain kamu. Ponakan dicabokan. Aing keur macul can anggeus ya. Budak. Puasa dia. Wah, dicabok. Kurangan ye. Ya sok. Heeh, sok. Sok, Mana ayo, lanjut? Mun teu dicabok 50.000 nya. Sok, ya kita kayak dia dia kene. Paling dicabok deui aing ah. Oh. Anjir itu, bro. Budak teh aya aya wae. Aing can anggeus macul ya. Geus setengah bedug ya. Malah hayang nyintruk ceuli. Sopan. Proyek teh lila keneh macul teh. Eh, barudak ayeuna mah da. Gua kasopanan pisan. Teh kudu naon di dicor. Bang. Naon deui deui ya? Ganggu wae. Eh naon eh naon? Please, Bang. Urang yang ngintrek di amang. Nah, tadi hayang nyintruk, hayang nyintruk. Eh naon sih? Lanjutan, Bang. Lumayan. Ai sabaraha? Sabaraha we. Hah? Sabaraha. Ai gua hae arek nuntut ke mana? Hah? Nu ieu we. Nu ieu? Ai gua hae sok. Ah. Iya. Puas. Merasa puas. Puas. Karasa. Kawan mana datang gua ada bedak. Karasa. Puas. Karasa. Ya ya. Jadi Oh. Jadi manis, manis ya. Karasa puas. Jadi Wah. Anjing karasa Ya. maneh. Bukan aing ya, aing aing ya. Maneh ge bakal beunang. Wah, ya. Iya, duitnya ya. Oh. Ya. Oh. Curang. Iya anjing ieu mah. Duit eueuh. Pak, Naon? Ih, aya naon di mana ka dia? Tadi budak ka dieu hayang nyintruk-nyintruk ceuli. Di sana tuh. Oh, anu Eta Pak aya naon eta gitu Pak. Aya naon kitu? Ku Ujang ya. Nah, sok sok. Ah. Naon? Kibar? Geus, geus. Juga. Oh, nuhun Jang. Siap ya. Bager oge maneh teh geuning ka bapak. Oh, sing jadi budak nu soleh lah pokokna Amin mah Pak, nya. amin amin. Heeh. Siap. Nuhun ya, Pak. Heeh, heeh, sok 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 nya. Ieu bapak can anggeus itu lah. Ya, Pak. Tadi ngagaranggu wae barudak teh lah. Oh. Aing menang. Wuhu, aing. Itu aing ge. Aing aing. Ah. Ya. Aing menang aing mah. Aing teh atuh. Heeh, geus sampai ka urang mah ikhlas. Urang bapak urang masih loba proyek cendolna, eh daun cendol teh teh. Cendol. Oh, cendolna gampang bucuk Jalan tol tuh di Papua. Eh, gampang urang mah hitung-hitung ulang ulin ka dieu teh. Oh, sedekah. Mumpung bere. Duit aing anjing. Iya. Ah. Akan gua. Guys lah. Ah, gitu. Budak wae, aya wae. Macul ieu teh. Eh, Jang. Ah, Pak. Ieu. Ya, Pak. Pokona engke tuluykeun. Ieu pacul tadi dieu we lah. Oh, ya, Pak. Karena dah hujan. Tuluy dia, Pak. Ah, kelak kelak kelak. Aing bisa. Aya saha mah? Ieu budak amang ieu mah. Budak amang nu pangbageurna ieu teh. Yang nyaho mah ulah siga ieu, Jang. Ulah siga barudak ieu tadi teu sopan ka bapak. Hayang nyintruk ceuli sagala. Sopan Pak. Oh, yo, budak turutkeun budak amang. Bager budak ieu mah soleh. Sekarang ada sabun tara. Tara, dina bahasana ge lemes, tara unyang anjing manehna mah tara gugah gogog gitu. Pas pokona nyang ke tuluykeun nya. Yo nya. Iya, Pak. Oh, kade wah, balang ya. Ya. Pantesan maneh mah meunang ge duit ku bapak sorangan anjir. Keun bae mun dibalikeun mah. Kareupna maneh ripuh. Ripuh. Insya Allah syukur. Kok nanggap organ eueuh gendangan. Tah, eueuh nu nyanyi. Heeh. Ke siapa yang buktikeun kayaknya marana datang ka dieu. Calon-calon di lembur ieu ya, kudu dikali. Saha? Urang Nanya. Insya Allah. Aing mah balik. Ya, Wah, ke 10 tahun deui ka dieu urang. Sok, buktikan ku urang ayeuna yo. Oke, dagoan ke 10 tahun deui. Oh, Urang geus kawin. Ripuh lah urang ka dieu. Aing kurang buktikan kan 10 tahun ka hareup buktikan. Sok aing. Ieu kan ngerendahkeun urang. Awas ya.